Selamat datang di episode 19. Selamat menyaksikan. Ah, nabrak, Lesang bana. Nabrak ya, nabrak ya, enggak, enggak. Nabrak sekali ini. Ih, Mar, ini mah keur lalaki, Mar mah moal bisa. Mar mah jagoan. Ieu mah Mar hese Mar ieu mah. Ieu tingali, tingali. Balas motor mah jeung lalaki, Mar. Ih, mah bisa, Mar. Moal bisa. Bae bae cobaan heula. Kayak labu labu. Mana? Jago itu. Mar. Itu. Mar. Mar jagoan. Mar. Mana? Anjing eta mah eta mah teu kebo. Aduh. Mar jagoan. Nya. Dek. Ma, Ma jagoan kan? Ah, di. Mana rambut mah? Moal ah. Sok we bisa dicarekan CNN Mar mah. Moal. Dicarekan. Moal. Sok we ente make eta, Mar mah ieu Di jeung ditu we di barudak. juruan tuh ieu mah. Ya piraku we itu menang mah. Eh, piraku si Lope diurek. Ojek nuju na. Eh, Cep. Iya keur nyieun urekan nih. Ngurek. Heeh. Eh, Cecep rek ka mana? Nguseup. Ulah nguseup weh. Nah, Ulaukan. Ulaukan. Kamari kan peuting geus hujan. Pasti lauk lagi paling bau ku caah. Urang ngurek we jeung urang yuk. Ayo tuh. Boga teh urekanna. Aya di bumi. Ayo cokot tuh. Ieu geudeung deui terjadi ya. Iya tuh nyenak lah urekna ka bumi. Cep, cep, cep. Rek ka mana? Ka bumi. Akan imah maneh belah ditu. Eh, nya hilap aja. Hai maneh naon nu dirasa, Cep. Terjadi euy. Ayo. Si Arul jeung si Oyok tuh keur ngarongsok kita. Nah, Ka Imah si Martila ah main ieu. Ambil jongjon kan nu ngaganti duaan kan jeung si Emarna. Ah. Duh. Pagerna ka mana? Nya, aya nu nyokot meureun. Maneh sih kuduna arurang nyokot. Buka urang mana mah. Tukang pulung teh ayeuna loba meureun. Heeh. Kumaha tuh? Kumaha tuh ya? Bela cang neangan deui. Da hese. Geus atuh turu gimana? Dikuat nemun. Nya geus kumaha urang tungguan di dieu bro. Isi aya nu boga yo. Maknya boga imah kos kieu. Nya heueuh tempo imahna gitu. Jerona aya taman. Ah. Ah, di dieu ya coba mah. Duh. Tuh buru dulu. Tah. Hah? Yok. Ah, Ojak. Ngarang jak. Keur meunang naon, Jak? Aduh, rek jadi bana rongsok lain. Heueuh nya yo. Heueuh, kunaon kitu? Ru maneh mah mamawa si Oyok. Mending urang ngurek we yuk. Nah, ngurek mah. Moal menang nananya yo. Heeh. Daripada ngarongsok. Nya mending kira ngarongsok atuh. Menang duit, Jak. Menang duit. Sabeli imah. Imah. Kebun. Cek Mobil. Cek saha? Si Arul. Aduh maneh parah duh. Tira ngarongsok bisa kabeli imah mobil jeung kebon. Teu nyahoeun. Ayo mun ge geus urang ngurek we jeung urang. Rek nanya, reknya. Heueuh menang belut. Bisa didahar yo. Dijual bisa belutna. Darang sok bisa dijual. Heeh bisa, kamari ge urang dijual. Kebeli naon? Eta roti. Ayo, urang urek we. Kan kamari mah saeutik nya yo. Ayeuna mah loba kita bisa menang nu kieu teh nah. Kieu teh. Iya si Mar. Oh, jiga si Mar. Ka si Mar aja. Mar wae. Ah, urang mah moal ah di si Mar mah. Urang ngurek we. Ya. Bungut ku si Wah, ngurek we. Nanya si Raja. Ulah nu gepeng. Nah. Tong salah, menang eta, menang keuyeuk. Hei, geuning sorangan. Oh, tadi urang teh diajakan ulin ku barudak. Eh, barudak lainnya di mana? Di masih Emar main video game, urang teh diajakan koret. Karunya. Tadi baturan. Aja, teh si entuy gaduh naon. Heeh. Teuy, alus gitu eta teuy. Heeh atuh. Yang beli di mana? Jauh. Sabarahaan? Mahal. Mahal. Hayang kenalan tuh nya. Heeh. Alus sendal teh tuh anyar. Iya dah nu anyar mah. Ojak ke mana? Murah. Milu ah. Ayo. Mah Wati mah teu kunanaon da. Teu nanaon kumaha? Wati teh nuju teu damang. Itu wengi teh meuni panas. Nya tuh da yang ameng ka si Emar. Tong waka ameng-ameng. Kan wengi oge panas. Cenah damang heula. Hoyong ameng mah. Ke ge geus damang mah ka mana-mana ge jeung si Emar. Hoyong ameng. Terus ah tong nangis wae. Mamah rek meser heula obat. Tep, bade ka mana? Bade ameng jeung barudak. Sate pangmeserkeun obat. Kersa, Bu. Pangmeserkeun obatnya Paramek 2. Tuh mamah tos meser obat, miwarang ka si Utep. Keeuet obatna nya. Alim. Ah. Ih, alim-alim kumaha. Cenah hoyong engal-engal damang. Mar. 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 Eta si Mar. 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 Bener atuh. Eta si Mar. Iya, Mar. Iya nya. Eh, Mar tuh di mana? Meuli sendal. Anyar. Sendal. Sabarahaan? Ih, nanya wae, tanya ke ka ditu ka tukang warungna. Jauh tuh. Jauh. Eh, Mar. Rang main ieu. Hayu, tapi barudakna ka mana? Lamun jeung barudak wawancara ka bagian, angut si oyok mah tah kieu-kieu teh yang sorangan. Heuh nya. Yang satu ayo. Ayo. Yuk. Kela Amar pakai sendal heula. Anyar. Si Mar. Sendal alus tuh. Tep. Ayo yang lah beladinya. Aya ngan alit. Yah, belut lagi pasti leutik atuh. Di dia tuh ya nu gede ya liangna ya. Oh. Ya kurang tuh cacing nak. Aya aya cacing. Ya. Cep. Urang mah masih ingetan we si Lope. Atuh ngan diingetan wae kunaon itu. Lah ini mah ngurek lah. Ah, si Lope mah. Ah. Cep, menang tuh Cep. Aya nyedot wah. Aya ieu tarik. Gede juga nanti yuk. Nah, kumaha ieu? Ieu mah liang lagi gede, Cep. Ah, meunang ah. Badag. Aleutik sakitu mah. Eta mah anakna. Wah, bapakna. Iya, iya urangnya tata dia. Mana? Tuh. Wuh. Tuh. Wuh, resep tep. Wuh. Cep. Mana? Ya. Ah. Incuna eta mah. Ah, tadi mah gede euy. Ya. Leutik anjir. Ya, bapak ya. Bu, ieu. Ieu obatna, Bu. Eh, Utep, tos aya. Atos. Sok kalebet atuh. Nuhun nya, Tep. Oh, jang Teh Wati. Nya, kanggo Teh Wati. Engke ku Jayadin, Bu. Jayadin di mana ya Jayadin, Tep? Urang ngalah heula atuh. Nya atuh nya, pangalakeun. Nyentos obat mah urang simpen weh. Engke ngaeut Jayadin. Alim ah pahit. Pahit, pahit. Wios atuh pahit sakedik mah. Bu, ieu Jayadina. Oh, tos janten, Tep. Nya. Sok enggal eueut heula. Pahit mah. Bade ngagugu moal. Sok enggal eueut eueut heula. Da, pahit-pahit. Cenah hoyong ameng, tong kalah nangis, hayang damang teu. Sok enggal ngagugu ka mama heueut obatna. Sok deui. Pahit. Wae pahit sakedik mah, hayo paksakeun enggal. Alim atuh. Enggal eueut. Bu, Utep bade uih heula nya, Bu. Oh, nya atuh, nuhun nya Tep nya. Tep. Kulan. Rencangan Teh Wati we di dieu. Uih cenah Tep. Rencangan Teh Wati di dieu. Menang ah, menang deui. Cep. Menang deui, Cep. Bu, ayo urang teangan we. Sugan ku hiu, ayo ieu gini monyetna. Bentar. Ayo Wan, main Wan. Iko Semar. Menang deui, Cep. Alim ah. Bentar, Ellen, bentar. Rosok, rosok. Pio jagoan bunga. Kayak kontainer. Oh, ku si ojeknya. Eh, menang. Ya, bunga. Tangan menang kamu. Menang. Iya. Anak naga, Cep. Ah, mau amahin keur bungahan. Oh, keur kan puasa. Euy, keur bungahan eta. Ngalah deui ke ah. Itu belah ditu ah urang aldi ah, kurang loba ah. Ayo. Mau amahi atuh da. Lapar keneh. Tuy. Woi. Ai mana yang si Nanang teu euy? Teu apa dah posisi si Nanang teh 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 budak teh ngomong si Nanang teh ka itu ah ka indungna cenah pulang kampung cek nina teh. Pulang kampung. Heeh. Tah, Nang. Nang. Woi, tah. Ya. Gerojak, tulungan jak. Jak tulungan jak, apa diurak mana mah. Jak jak jak. Ojak rusak ojak. Oh, rame ayo. Ojak. Si ojak teh, ojak. Tah tadi urang rek inyong teh ieu teh. Eh, saya jak nangtung jak. Wuh, ojak. Ojak, nimot. Aduh. Yuk. Capek urang aduh. Sarua urang ge capek yok. Di kamari mulung geus mulung paku, mulung aqua, angger we kos kieu. Ya kumaha deui atuh yok. Maneh sih, cuk urang ge paling teh pager. Pulung. Nah, Geus meuli tendo meureun di si Emar. Da nu batur yok. Tukang rosok saasi. Itu nyaho da urang ngasieun nu bogana balik deui ka imahna. Ya moal tuh balik ke imah nu kos kitu patut. Yok. Hah? Mana we asup kana karung? Meureun berat. Mama itu Rul. Nya dedetkeun ya. Di imah urang weh. Hah? Sok loba rongsok. Nah, itu ya. Mau cari kan? Moal. Da indung urang mah sok ngingu rongsok, resep ka rongsok teh. Kayaknya. Heeh. Pengen mana juga rongsok. Naon bisa nian si Aing. Heuh, mana sih ya nyanan bae. Kenal. Teu. Loba nu baru lah. Loba. Ieu ember ge beulah. Kabeh ge beulah, nu teu beulah ge urang beulahkeun weh. Da indung urang jeung bapak urang jiga nu teu nyaho wae. Sok gelut. Heeh. Bareulah kabeh coba. Imah beulah. Heeh. Sapotong ewang. Tapi seuri wae. Buru. Engke lamun aya nu teu beulah, arurang beulahkeun. Urang beulahkeun. Jadikeun rongsok. Jual. Bapak mana beulah teh? Eh, ayo teh. Tuh, jadi dia beurit. Iya, mau cari kan? Moal. Ayo, apa nyesa indung bapak urang gelut. Bae ente ya. Lain. Mau cari kan? Moal. Iya, kasih punya. Sok. Akhirnya. Heeh, bagus. Tuh, jadi terakhir. Nah. Ayo. Di mobil ini. Ah, jadi mana? Eh. Tuh. Masa kamu mana bisa bawa nama? Bisa, tapi kayak ini mandi, mandi cuma. Untung turun lah. Ya, hampar angin. Itu berat magol kan. Mana nu magol nah? Ojak jimbot ojak. Ye, tapan belok, si nyarekan CNN, kayak rusak deui. Kedeung tuh ya. Ojak, hei, di dieu mah teu meunang wae ah. Nyaho teu kunaon teu meunang wae? Naon tah? Tuy, atuh beungeutna tuy kondisikeun tuy. Coba teh tinggal eta bedog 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 bedog. Tah! Teu kurang oge, kurang cing. Tuh, sieunan ku si entuy, belutna oge. Keren modal kenyanggut. Ieu, teu tadi meunang gede jauh ti si entuy. Aduh. Tuh minder belut oge. Geus aya ah, sora. Iya. Loba. Eh, tuy, balik tuy. Rongsok, rongsok, tuker, tuker. Beh, tuker, beh, ember beulana. Sok, tukeran ya. Mang. Mang. Iya, Jang. Tuh, loba, Bang. Mang. Naon ieu? Berapa puluh kilo? Buset. Barahanya, Mang. Senama tuh payu, Jang. Hah? Ayo 2 kilo. Ah, mahal teh, Mang, barahnya. Mang, duitna. Tuker, ieu mah tuker. Tuker. Nah, ieu plastik jeung seng kieu mah paling ge. Ieu tuker jeung ieu. Cih. Nah, jeung duit atuh, Mang. Heeh, Mang. Nah, coba teu mawa duit mah ge mawa ge ieu. Biasa lagi tuker cok jeung nu kieu, kalau mau budak mah geus tuker jeung nu kieu. Atuh, Mang. Tuh duit tah. Eueuh, kok jadi duitnya eta. Kudu kamari we yuk. Tapi kamari kan arurang ngasupkeun batu. Batu. Kade ge batu deh. Henteu, Mang. Mang. Tuh, si Mang mah conge meureun. Conge. Henteu tuh, Mang. Tuh, sok. Jeung karungna nya, tah ayeuna. Jam Lapar. Barang peuting ngarongkok. Geus tuker ke ieu ye. Tah, tuker jeung nu kieu ye. Ku aromanis ngeunah. Iya. Nanya kos kitu sih, wareg naon Mang? Arek mah tuker teh. Henteu. Heeh. Ieu mah nu arek we nukeurna. Nu moal makeun bae, moal di ladangan. Sangu-sangu tuh, Mang. Di imah sangu maneh teu dibawa berat. Ya manis ngeunah amis. Menang rosok ti mana? Kuliling. Kuliling. Baraha puluh desa tah. Palingan amang ngarongsok ka ditu teh. Di teangan teh eueuh. Da meureun sapiheulaan. Emang ngarongsok? Hah, tuker amang mah. Cek lan, cek. Lan. Geus, cukup. Ini emang meni ieu keresikna leutik eta mah gede. Heuh hek dahar. Ya teu bisa tuh mah. Heuh, mentak itu eta we. Nu neng, jang. Ya mang. Itu mang. Tongkat di deui. Nu nya. Wah, hek. Ya. Tunggu sudah. Keren teu jadi meuli kieu na. Ya. Kumaha tuh yok? Kumaha tuh? Meureun moal jadi meuli nu kieu teh yo. Kayak masih emar weh. Iya. Heeh. Heeh nya. Sembari dari. Heeh. Ulah ulah di-save-keun teh yok. Henteu. Keur di ditu. Heeh. Nah. Mar. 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 Nyaho. Ah. Di, geuning aya si Wawa. Naon, Dok? Mar. Hah? Main nih, Mar. Main ke mana? Biasa, Mar. Ih, Mar tadi tos main jeung Wawan, cipina panas dicarekanna tadi gi ku si Mama. Rame nya, Mar. Ah, rame pisan ya. Wih. Jajleng. Ajak ajak mana Wawan? Gitu mana mah. Namun ngajakan ngaraneh mah teh urang teh teu dibere injemna teh lila. Angot tah si oyok mah. Kudu sorangan we kieu. Hoream. Eta naon? Tadi nama ieu teh rek main sabar ngadaran ieu. Yang geus we ayeuna mah main di luar tapi Mar minta eta. Yang. Iya, Mar bunga. Hayang atuh. Mana? Gimana yuk? Dirongsok. Itu kamar Mar ngiluan ah aku rongsok. Hayang atuh, Dok. Nah, naon sih? Oh, rek mana mah? Ngeunah deh, Wan. Ngeunah? Heeh. Sabarahaan? Korek ya. Itu. Bye. Geus heula ah, tamatnya. Kedeung deui bulan puasa, ke tuluykeun deui saenggeus lebaran, meh pemainna istirahat. Tapi bohong. Amang bunga.